alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temayang. Inget aya hiji awewe urang Tangerang teh ya anu ka Mekah zaman Syekh Nawawi kontakan sakeduk ti Mekah ka Madinah perjalanan manehanana kana Garong ngan di dieuna ye di dieuna bebejana ka Syekh Nawawi sanggeus teh bebeja ka Syekh Nawawi beus naon-naon kula minta jampe dibere jampena lam yahtalim qantut tahamut lakon abada Amadasa Abbas lan bimada zaman min hudawa bufalab tahrobama waqa'atu babatun abadan bijis birasan teta bae terus wirikeun eta cak jangan teh jatah malain wiridan naon abi ditungtun aku na hajil khoso isupah pada takut aminan min sarina riwasuraqi mamin mihani hayata hajil khoso isu ieu khususiyatna ye khoso isut lalu gitu fahfadha jaga kumane engke badeh bakal aman salamet min narin tina seuneu wa min surakin jeung tina pamalingan hayata dibabaca bae tengah jalan pan eureun tengah jalan eureun sanggeus lain kena mimitina lain kitu lah eureun sanggeus eureun nyana kieu beuting horenganan onta berangkat nyana ditinggalkeun. Nah, onta berangkat, teu nyahoeun pan nu boga anu tukang onta nama ieu turun apa henteu. Nah, barang gadi jade atuh sorangan. Masya Allah, urang Tangerang. Tah nu boga pesantren di Kali Pasir teh saha? Kali Pasir tah ibu Robi. Nah eta, aju ceurik ada sorangan bae. Sorangan ceurik kumaha mun tayang aduh inget ka Syekh Nawawi. Ya hadiahan dunia Syekh Nawawi. Masya Allah. Cak Syekh Nawawi baca lam ya talim bae cenah geus ulah hese-hese. Dibaca bae kudu lam ya talim qatu ta'amut lakon abada bari ceurik we sorangan atuh. Terus bae baca lam ya talim qatu ta'amut. Jejol teh pamalingan. Je. Cak cenah teh lain ngeunaheun maling. Ya pamalingan teh. Cek orang main siapa ini barang di dulu beren banget benek Indonesia. Nah ditanya mana barang dan lain pamaling itu garong Arab. Sabisa-bisanya na ngomong mencari kurang memboro-boro nanaon dia barang dia tinggalin. Kita dibawa ka ditu kula naik sekedup aju kula kiih teu kajahoan deui itu berangkat. Itu cek garong teh. Oh jadi barang-barang loba banyak. Katir. Di urang mah kasir teh butut kasir. Loba disusul ku garong kapanggil lah orang Arab mana onta nu kesekian iya lihat ternyata Masya Allah itu tukang onta na kaget sehingga saya kaget jauhun tukang onta bawa eta garong sama-sama orang Arab cekel ku jara onta kedengan bawa ku nyana ka eta ka Ibu Ropiah nah ditaekeun kadinya diantarkeun ka ditu datang ka ditu wah bareng ka ditu disalametkeun aku mah pamalingan disalametkeun aku pamalingan mantap kurang lamun aya pamalingan ieu penyelamat ya atuh batak Ibu Ropiah teh ngomong mah eta manjur jasa lam ya talim qatut lam ya talim qatut teh manjur jasa masyaallah tadi Syekh Nawawi mantap kurangnya di batalar eta ya talim qatut hamut lakon abada umat sahabatan bi mana zaman Kanjeng Nabi mah tara naon limpen ciciren balik terus tadi itu naon sebut tetalar kan aing ge poho teta gara-gara kula inget ke almarhumah ibu Masya Allah teh ibu bari ngayun-ngayun kula jadi talarna teh eta tikeur ngayun-ngayun mantak lain lalagan teh ibu teh berkah jasa ka hati nya nama bisa macem-macem lagam nagalam ya talim qatu ta'amud lagona bada wa mada jangan tilok datang kamis kula hes jadi detalar teh ibu bisa aja saya teh ibu aduh
eta kabelah dia eta ternyata lim kau tuh abot lakon pada wasokos gitu ya Nabi matara ngimpen ciciren bare kangjeng Nabi matara itara sok ngoptina salamina mangsa nah eta inu dawabu palam daroba mawaqat satu hewan bari ratina tah terus gitu eta ingat ai keur diayun-ayun dengan eta teh tadi tilo kangir srepes itu talar geus eta gaguari manjur tapi kula teh talar ge haju manjur siapa aing hina tah ieu dongeng ibu rupiah seperti kos gitu ilham ya talim teh ya hadil khoso yusufah fazhatakun aminan min syarrin nari wa surratin min mihani jadi aman tina seuneu moal kebakaran aman tina pamalingan bahkan dibuktikan ku Gusti Allah garong pamalingan bisa nulungan nah, di wirida sabaraha cenah eta ulah loba-loba memeh subuh 40 antupan hudang subuhna kieu cenah mun jam 7 geus sia mah ulah wiridan ulah wiridan model sia mah geus kos itu mah nanyakeun kumaha mun subuhna jam 7 teh izin-izin tawa inget ka dongeng di Imam Hanafi teh jelema waswas geus waswas teh cager-cager bebeja ka Imam Hanafi mama kula mah ieu waduh usul teh jadi emang atuh kalau asal usul teh jadi asal usul teh jadi waswas kumaha ieu carana ulah salat sia geus teh gimana Hanafi kos itu kan kakarak aing mah cenah jawabanna ulah salat kiai anu mamere cai kiai anu mamere anu kiai wiridan dan sebagainya teh kudu salat sia mah geus beres da nya ngalamun bade hareupeun ieu mah kieu lantaran terus jubal nu nanya geus rada sepi nanya deh kiai maksudna kula ulah salat atuh kumaha ieu kula was-was ulah salat teh jadi kula mun salat lohor asar karakter kitu geus ulah salat sia mah maksudna ulah salat teh sia mah edan pan nu edan mah teh kudu salat cenah Allah aya Allah neuleukeun sia make Allah Allahu akbar sia edan kos kitu geus teh kudu salat bau nya di edan-edan geus aing mah kudu kan semua sakali jadi sakali besi jurdu edan sakeuna bari jadi bae wow meweh waktu geus Allahu akbar Allah jago Imam Nusena Imam Hanafi mah batur teh geus teu kudu mah sia mah edan teh kudu salat selesai geus jawabanna jago saya Nawawi mah saya Imam Hanafi mah eta mah kos kieu aya jelema nanya masalah nu teu dijawab ku Imam Hanafi mah masyaallah karim di Baghdad kuburanna masyaallah kula pernah zarah ka ditu ya Allah ya Rabbi dasat eta teh anu Syekh Nawawi Imam Syafi'i zarah tadinya teu make kunut menghargai guru sebab Syekh Nawawi manyunahkeun kunut ari Imam Hanafi mah guruna teu henteu datang ka dinya tapi asal zarah ka dinya naon nu dimaksud sok hasil maksud mantap Syekh Imam Syafi'i zarah ka dinya teu make kunut geus kieu menghormati sebab eta Syekh Imam Hanafi mah teu maot nanya anu dijawab nanya aya jelema mama abdi naon kumaha lamun aya jelema kula ieu misalna mandina ieu di kali silem da kuari deuk ngalawudu di jero ieu ngaharep ka mana itu kan itu pertanyaan di hadiran ku jelema oge teh jadi pertanyaan tah ngaharepna ka mana wuduna di jero cai ngaharepna ka mana ih Bapak Nabi mah babari ulah mikiran ngaharep kiblat atawa naon manengan ge ngaharep ka baju sia bae besi ke baju sia hudang baju eueuh di utan aton sia eta bisaan Imam Hanafi mah segala mikiran Ka'bah segala naon ke utan aton manengan eta deuleukeun baju sia ya oke Imam Hanafi maksudna karakter ulama baheula tetep di samping mutuskeun masalah tapi bari lalaga humoris kabeh Imam Syafi'i Imam Hanafi Imam Maliki supaya kaharti eta teh anu sok didongengkeun ku urang
jelema dijawab baheula hayang korban dalapanan tapi hiji kebo pan ku kiai kabeh ge ditemeunang ke 7 tetep nyana hayang dalapanan bae aing mah pokona hayang dalapan namanya anak aing cenah nu orok teu ka bawah bisa sapihan terus nanya ka kiai anu tetep dae teu bisa aya deui nu kieu ngajawabna bu lamun hayang dalapan geus bae nu 7-an tah kebo hiji meuli deui beli aja 1 kambing buat yang 1 nggak bisa saya mah cek jana teh pokoknya ya harus dibolehin 8 bisa babar kiai datang ke Ki Wahab mah aduh babari ada apa mbak ibu ini saya mau korban terus mau korban cuman 8 orang pengen ini apa nih kebo 1 aja bisa apa ya bisa aja kenapa susah dah iki mantep cek jana saya udah tanya-tanya sama kiai yang lain nggak boleh ya kiainya aja itu mah kurang baca kitab gitu. Jadi boleh mana-mana orang-orangnya ini bapak ibu terus anak iya oh ini yang paling kecil ya yang paling kecil kan nggak bisa naik kebo iya harus ditunjang dia buat naiknya pakai kambing jadi enak ke situ iya cuma buat naik aja iyalah entar saya beli tak kan geulakeun kiai jagonya sata nu sejel mah tadi kambing 1 marahnya na tapi barang dibere buat naiknya kan ini bahasa sapihan nggak bisa masa naik sendiri dia oh iya dia pakai kambing itu buat naik aja dia nggak kehartieun gunyana kan syarat tadi Imam Hanafi lain lalagaan terus ulah mikiran Baitullah ulah mikiran Ka'bah nah hareup ka baju bae ke sia hudang eueuh deui tungtungna masa taranjang sia amankeun awak sorangan kan bisaan eta humoris masyaallah karim nah iyalah ahli Allah teh ya tenang Kangjeng Nabi gitu kan Kangjeng Nabi sahabat deuk mawa barang bebe jaga Kangjeng Nabi Tuhan kula tuh coba bae tuh coba pang ieukeun bang anu keur nginjemkeun onta atau bere onta jang muat barang ieu aya anak onta cokot tuh di itu ih Tuhan caknya nanti ngahina tanon kabeh gitu apa nih barang lo mamanya anak onta jadi coba cokot bae lana barang dicokotnya gede ontana be cek jadat teh tuan mencari sok lalaga abdi bae anak onta je mah gede atuh emang iya anak gajah cek atuh iya anak onta kan geus gede pan lalagaan tapi bener cek kan kos kitu nya aja seuri mah heueuh cek Kangjeng Nabi gitu lalagaan sarua. Nah, jadi kan teu kaku nu badak ge. Tah ieu kiai-kiai anu palinter gajina tapi henteu humoris teu lalagaan. Eta kos karitu. Jelema diputus ku nya bung aing malah senem cekeuna. Lah itu dari lalagaan wa kos abah tadi dia masyaallah. Waalaikumsalam. Enan sia. Kula ada korban tapi mbena leutik menang teh duh menang cek abah teh. Tuh masalah. Tuh kiai-kiai nu saja imah abah mah terang-terangan lain lah can cukup umur can cak nu saja lah ibu gana kos kitu teu naon kebel kene ieu da bulan haji kan baheula mah sok ditungtun 15 poe kene gitu di 40 poe kene kebel kene geus sia boga bulan haji meuli nu gede abah teh jadi 2 pantungtungna mah heuh nya kiai atuh babari Allah Masya Allah dan tungtung napannya lagi atuh rosa neangan duit deh jangan cukup umur nah eta babari apa menang we teu meunang na meunang mbeleutik los aing geus bogana kos kitu deuk kuat tuh banyak dicaram-caram hah enggak cukup umur ulah teu meunang oh anu teu ngeunaheun dina dilarang lagi aing momal babe jadi kadinya nu menang teu ngeunahkeun bae kaki Damyati mah leutik menang batak mayak baheula di dieu lu leutik nu naon araya kabeh ngan dicirian gua bage kurang cukup umur nu ieu masyaallah nah etalah bararisaan baheula tah Kangjeng Nabi tuh Kangjeng Nabi lalagaan jeung Siti Aisyah balap lompat kan manya Kangjeng Nabi jeung Siti Aisyah nu menang Siti Aisyah uti dituna tapi sekali menang 2 kali eleh Kangjeng Nabi pan bungaheun da Siti Aisyah waduh
mana lain lalagaan si naon eta lalagaan wah eta garada oh urang mah teu bisa jeung pamajikan lalagaan kejem urang semua panglima i pamajikan teh deuleu urang teh sieun nya besi ditembak urang biasa wayah urang eleh-eleh wayah urang menang-menang kan geunaeun silih jangan geunaeun urang lamun kos kitu jeung pamajikan teh suatu waktu kan urang minta duit kanya nginjem duit tilok mayar ieu sebenarnya we mah kos kitu ieu disebut tolol itu disebut tolol rada mana radana atuh dieu ti salaki tapi lamun salaki nyokot hutang tapi itu mah di Lampung anta kulawa lamun heuleu jelema kolot teu muriang teu resep jadi pantes kolot batuk pantes kolot bengek pantes ya jadi lamun kolot sehat teh teu resep eueuh tanda-tanda kakolotan jadi jana teu inget ka paeh ai kitu mah dibere geuring inget jana ka paeh. Nah masih keneh nyaritakeun seputar kurban Zaid kurban. Nah kamari pembagian daging-daging nantos kurban wajib yani kurban nazar ulah ngadahar kecuali lah ala kadar sahuap dua huap bila mun korban sunnah mah menang ngadahar seperti lu korban atau setengah lagi masalah setengahna disodakohkeun setengahna dilebok jadi setengah korbanna setengah masalah eta korban sunnah tapi tetap utama nama bikulliha sanajan sunnah geus ulah hayang aya nu kieu tapi Zaid korban be bungeun nyana kanunyana nama gas pancet ku sia tapi nyokot tina embe nu sejen hiji atuh sarua jeung teu korban nu nyana dikorbankeun hajunya na nyokot teh hiji jaloba embe teh aya 20 na geus aing mah tah korban teu hayang aing mah tos siap pencit jang siap kabeh ka ceker-cekerna tapi eta kadeukeun dan eta tah malah leuwih gede aya eta nu kitu tuh sama loba cenah basia eta ya Allah ya Rabb wari dalam rangka pembagian anak kulitna kumaha kulit tuh kan ai di urang mah kulit tadi bermasalah tadi masalah ai di Garut mah pun bermasalah kulit boro-boro kulit anu anyar kulit bedug ge kunya geus diintip bae di Garut mentak loba nu laleungit kulit bedug di Garut bah dipake dorok-dok nah Garut aya aturan Allah aya tasaddaku bijildiha wa yantafi'u bihi kulit embe korban aya bisa disodakokeun be langsung saha anu erek mangga tapi bisa bae dimanfaatkeun kumanehanana keneh di urang mah mun nyaritakeun kulit teh atuh sapira kulit jang naon tapi ulah di Mekah ulah di Timur Tengah
diurang kulit ya daerah Bandung Garut Bepohar sebab kulit teh bisa dipakai jaket bisa dipakai jas bisa dipakai tas kebelah dituna bisa digoreng jadi dorok-dok tuh kan mahal sabungkus gede 20.000 teh Masya Allah di daharan kurang orenganan kulit bedug aturan waktu jauh iya masalah geus atuh kuari bae kulit bisa disedekahkeun memang atawa di alep manfaat goreng alep manfaat kumanehna jadi bedug hegae masalah kulit dimanfaatkeun jadi bedug menang setahun soek kan itu bisa dipakai ulah hese cokot goreng masalah teteh halal teteh kita tadi lagi menang mencit iya halal keretan goreng geus beres di dahar budak kita lah budak ya duduk katonggong wah ya cenah harus ya jerona ya bedugan ya Allah baheula mah rame bedug teh di urang daerah urang aya bedug 3 aya bedug 5 aya bedug 7 aya 12 barisaan baheula mah eta teh aya guru nah tuh menang satabeuh-tabeuhna tinu leutik sagede kieu da tokon gede ih urang lamun ngadengekeun bedug baheula ngeunaheun urang leutik kene eta lamun bulan puasa teh peuting sahur ngahudangkeun teh make bedug ngahudangkeun teh make bedug masyaallah kadedengekeun ting dung dang dung ding dung dang ting dung dang dung ding dung dang dung ding dang ding dang dung ding dang maksudna hudang sia siapa teu arti sia mah kumaha dipake ngahudangkeun sahur da eta teh sorana ge jaeu urang masyaallah kadedengekeun teu diturunkeun ta kuari na beuh bedug teh nakol bedug Jumat ge atuh pan di jam 8 duh kayaknya nimba deui ya kemenang 10 menit duh ya eta kadenge ku kabehan Jumat tungke asal jam 10 we karat bala mah kitu kuari bedugan malah dibidah-bidahkeun lepan bedug teh dibidahkeun ti Kangjeng Nabina ora bedug berarti wali haram sote lamun dua di dieu aya teh lain bedug kendang ngaranna eta mah haram tah mah khusus jangan make iket tah mah hari sabeula bae udah ada masalah ada bedug tuh ya iya kulitna disodakohkeun mangga erek dialap mangfaat bae ge hegae ieu kulit bedug kulit kurba ini masalah tapi lamun kulit dipake bayaran yang nu mencit teu sah nu mencit diupahan ku kulit teu sah sebab nu mantak teu sah pake upah kulit emang saha nu boga pan barang geus dikorbankeun maka ditu geus lain miliknya deui nu Allah nah kuari dipake muruhan anu mencit teu sah sebab nu boga tama geus eta mah lamun endek disodakokeun Allah teh jang sia kulitna mah ai bayaranana lah kan encan bayaranana bikin tanduk nah habek anu mencit ya jadi can jadi nama nu mantak can jadi na nu boga Allah nu boga na dibayar ku kulit anu nu boga encan lamun memang tadina bicara
per potong sabaraha. Namun yang nana ngomong kieu mah masalah, geus aing mencit lah, geus aing mah teh hayang dibayar. Yang penting mah aing mah kulitna ceker, buntut, ping-ping bae dua, goblok bener sia mah. Sokot bae ieu mbe ku sia kabeh. Sia teh tukang mencit. Lah, iya jadi kesimpulan apa? Mun berbicara bayar, itu jadi dibayar kecuali manehna sadar tadi. Namun bicara bayar aing mah daek mencit kan aya tukang mencit khusus mencit jagal. Kita kurang lantaran ai hiji beberedanan lah sepira hiji ku masyarakat ge. Ieu mah nu korbanna masyaallah di lembur eta datang ka 50 ke bawah. Cak nu sombong. Aja eueuh aturan dinya 50 korban kabeh antilok aya. Kali ge hiji ku 2000-an. Tinggal sagede kieu. Dicorokan gitu tah. Nu susah ge bingung kumaha masakna. Leutik teuing. Tuh, ya Allah, santri mah gampang, beres sakieu. Panjang mah dihijikeun. Santri mah babari. Aya sabaraha urangan ya 20, dihijikeun sanajan dicolokan, dihijikeun. Beres, dikakekengcengkeun. Pan jadi loba maling horeng saware. Lah jagan anu Allah ieu. Santri mah boga dalil paling. Aduh. Entah jadi dia mah, atau di Lampung. Tuh. Kuari anak mah, wa waladul wajibayu bau. Anak korbanan wajib. Bahasana walad ay walad bagus keluar beda jeung hamlu ay hamul mah metengan dijerobeteun kene aya domba dikorbankeun ay hektea reuneuh sapi korban reuneuhanana teu kudu dipencit pencit indungna kiresel barang diseser nya keluar aya anakan ternyata di jerona nah eta teh kudu dipencit deui kulub geus masalah masalah empuk gak cari tulangan sama kos gitu halal ulah hese-hese halal Masya Allah karim babari jasa teu kudu dipencit deui teu kudu kuari mah anakan anak mah geus di luar waladul wajibayu bahu anak korban anu wajib korbana Zaid korban sapi satahun kene mun ditanya jangan nih jang korban geus dinazarkeun ieu mah jang korban terus kunyana di sisian baheula mata bahasa nyisian ditungtun beta di sisi galeng ngaranna nyisian nu matak ditungtun beusi mapal katanduran nu mantak ditungtun tidak didele-dele ku nu bogana ge nu bogana dihareup bari nyekelan tambang sapina di tukang ditungtun maksudna supaya manehanana teh nyatuan sorangan mantak dituntun abeh ulah mapal terus lempang barang nyileuk beak bah aduh tah aya nyisian lo tadi humah bapan rada luhur di sisi-sisi nadakan besok loba jukut-jukut budak kuari mah teh nyahoeun nyisian dah engke teh sabulan 2 bulan teu kanyahoan nu tatarina kuru jadi lintuh zian teh ngaranna nah urang ge bahasa urang ge ilmu kan ieu kosong kuari ieu di sisian ngaranna ieu di sisian saminggu sakali eta ngaranna keur nyisian tuh menang satahun teh alhamdulillah teu boga nana gisianana mapal malulu bener siapa aduh ayolah
Karena nyisian alhamdulillah barang satahun teh bener menceritakan wudhu jadi bisa nyaritakan sholat jadi bisa nyaritakan puasa jadi bisa itu berkat ngaji teka rasa tak per minggu lain cara santri mah ngaji teh ngaranna lain nyisian ngombong sama mun sapi teh mah tah ngaranna dikombong ayo kena jebeg eta ngaranna kombong sama ari nyisian mah ditungtun lalaunan teu kanyawan kuru sabulan 2 bulan jadi lintuh teu kanyawan tah ieu ge urang ngaji saminggu euy karang sataun teh teu kanyawan bener bisa mun ngajina nyisiana di jero lamun ditangkal Ambon mah wallahu alam tah mah awak bae lintuh tah mah curug kiai masuk bisa bayi kanyawan bayi tanggal Ambon mah wauhna ge jeung tukang uduk kang sate tah ieu nyisian urang nyisian gerage ka Allah ge ulah loba-loba heuranan ai kiai mah nyaritakeun maca sholawat teh 444 sapeting atawa minimal 100 sapeting teh keur santen teh 44 bakeur satundu-tunduna dibaca bae eta mah kan geus beuki urang mah nyisian bae ba'da magrib 7 ba'da isya 7 geus sakitu penting lamun hudang ulah loba-loba 11 eta garana nyisian jadi lamun dahar mah 3 kali maca sholawat mah setik ai dahar gembul ai maca sholawat cemi ai kiai mah lain kiai mah ai babacaan gembul ai dahar leuwih gembul kitu beres oke kiai pan aya bahasa kieu cenah ge ari anu tani mah neangan nepi rezekieunana di sawah ari pedagang mah di pasar ari kantor mah di kantor ari kiai mah mentang mata ti peuting da eta teh bahasa sompral padahal mah teu neangan teu naon atuh ngan hikmah tidak mentang mata insyaallah lamun kiai mentang mata di jam 12 datang ke subuh insyaallah isuk-isukna tunduh be pokokna ya Allah ya Rabb hati mah urang datang ka imah kiai jam sabaraha bae kiai teh keur hees bae datang ka isuk-isuk aya kiai na nuju kulem oh mun meureun peutingna taswiridan mun pantes bae meureun gitu kan urang husnuzon ka kiai datang deui ka dieu tas lohor nuju kulem deui je can anggeus meureun tadi teh geus datang we peuting teh ka dinya jam 9 jam 10 Waalaikumsalam kiai aya nuju kulem isi kiai hira udang isi atuh kiai beuki hees mah moal boga kanyaho atuh beuki hees mah pan boga kanyaho teh ku babacaan ku wiridan loba kanyaho kadinya molor deui sakalina teu molor Waalaikumsalam kiai aya cenah teu dilebet nuju ningali ya final goblok kiai Masya Allah nuju ningali Liverpool cenah beuh blon kiai tolol geus lain Persita deui lain Masya Allah isian orang ibadah teh sholawat lalalaunan ke beki ke geus beki bah karak urang bari lempang bari diuk maca sholawat ulah dipaksakeun urang datang ka karaknya doang ganjaranana resep urang terus bae peuting teh sok nurutan kiai ya mal kebel ya asana kausada insan ya bener bae nang saminggu teh aduh bawa diimpus kunaon mabok sholawat kan teu bagus ya lah ya isian di bahasa kolot baheula isian bo sapi atuh muning atuh naon kitu domba eta isian
nah letik kuru jadi gede sarua ilmu dia ulah aja yang bisa baik terus orang ngaji lalaunan boh di mana baik di lembur urang ayo nu ngaji yuk orang diuk eta ngaranna keur nyisian diukna di sisi ngajina tepat ti beuki di sisi ngaranna nyisian kebel-kebel ragam ka budak tah nyisian ngaranna tah kolot baheula eta di pasar Kemis mah baheula jaya Kiai Haji Mahali guru abang eja di kuburna ge dinya deukeut abah teh ya abah teh Kiai Haji Mahali baheula amanat mun paeh hayang jeung kiai teh di kubur teu heula nyana paeh na jug kolot nah eta nyana mah baheula osok meuli kuda kuku tilok meuli nu lintuh jelema nu kuru bae meuli kuru ke di Paraban tuh eta leukeun kolot baheula aju tilok dikencengkeun lamun ditumpakan teh make sado atawa kahar mun di loba jelema dikencengkeun oh jelema loba wow caw wow awas tuh cak jelema gagah amat si kuda wah jasa dah asal geus liwat ben loba jelema lalaunan deui karunyaeun dina ka kuda ulah kenceng-kenceng asal di pasar bae udah di pasar tuh plak kenceng jadi anu nawar mahal bae sebab gagah atau dibeli na mahal ku batur teh masyaallah padahal cenah tempat gede ya tapi gagah jasa dia nyahoan gagah ada di mana eta keur aing kumpul di pasar teh unggal loba jelema gagahkeun dikencengkeun we geus dah barang geus dibeli mah jak kitu-kitu bae teh eta taktik tukang kuda eta kos nah iyalah sisian supaya lintuh kurang ilmu ge sisian supaya lintuh ibadah ge nyisian supaya lintuh beda ge geus lintuh mah seger kuda lamun geus lintuh seger domba mun geus lintuh seger munding sapi sarua urang ge lintuh ilmu seger lintuh zikir seger rohani kan urang aya seger rohani mah ngadaekeun ngaji betah eta ngaranna lintuh cager rohani urang teh ngeunaheun tapi lamun datang mereka majelis saja bae neanganna ge tihang tihang ngeunaheun cager ieu geus siap-siap bae geus aduh aja langsung we kitu nundutan kerek eta teh sarua jeung nyayomkeun kiai tetep kos itu geus kiai dadah kiai kiai kula-kula ge sabodo kiai ngocoprak los jadi eta jelema anu keur ngaji hees ngahina ka kiai sebenarnya ieu mah di dieu mah entok ge di nu sejen tungtuna mah nundek-nundutan teh jadi bae ulah kaganggu sih hayu bae sih bila perlu make anggel habek warima waladul wajibah anak korban anu wajib bedana ari hamla maqobla intisol ari walad mah badal intisol artinya ari metengan mah nu aya di jero kene can kaluar ti indungna ari ngaran walad mah geus kaluar ti indungna hukum beda ari can kaluar ti indungna mah pepencitanana dipencita cukup dipencit indungna bae kitu ge lamun teh hirup lamun set pencit ayo disesar ku urang kaluar sasada ngaluncat ye atuh mah budak geus bangkotan atuh pecit deui tetep teu meunang langsung haju digodog bae oh tetep kok mau geus aya huntuan mah ulah atuh orok teh orok lamun memang sorana ea-eaan
Menaya wewe ngalahirkeun anak barang borosot geus janggotan kumisan. Wah, ieu mah asana nu kasasar meureun mah. Tah, ieu mah walada. Kudu kumaha? Wa waladul wajibat yudbahu, anak hewan kurban wajib. Yudbahu wajib dipenci. Kok aya bahasa wajibah kieu maksudna zain nazar de korban sapi tak korban aya sapina berarti kan mayan ai hegrene ai prak datang ke bulan haji nyana tah sapi teh ngajuru bahasana ai ka sapi mah ngajuru lamun ka awewe ka jelema mah ngalahirkeun beda-beda bahasa teh ngalahirkeun tuh kan ai di urang mah beda ai ka sapi ngalahirkeun ai ka jelema ngajuru goblok beda bahasa hidun ka mana bok wari keur rumah sakit keur ngajuru cek jalan teh ai anak itu mah ai sapi mah keur ngalahirkeun tibalik bahasa tibalik. Masya Allah, udah orang mati balik be. Tai hayam bersihan tah, cempal tai hayam. Guys, ayo sih dah, dijari kotok. Dibalik kita teh, kos itu teh. Kita teh ari dagingna sopan, kuduna daging hayam, ai tai nama, kuduna tai kotok. Itu orang lain, tai na hayam, tai hayam. Ari ka dagingna daging kotok. Blon nanti. Masya Allah, mantap kalau encan ka Cilongok jalan can Jawa bahasa. Cilongok malah lemes. Ya Allah, orang ngadenge orang Cilongok murikak puluh jalan lemes jasa. Tah. Iya bahasa ieu lah geus kumaha bae. Aya jelema nu bahasana bagus barang di deuleu beungeutna jorek. Aya jelema bahasana jore jasa barang di deuleu beungeutna geulis. Maning mana coba si ayo. Tuh kan hei deka mana serem kadengin barang di deuleu geulis ditanya teh bade ka mana di deuleu ya petot aing mah maning nu tadi bae lah eta mah Sunda tapi lamun Jawa urang ge rada teu pati resep aja jelema geulis jasa kurang ditanya neng di mana tukang takon baju pasti beres orang krojo asal deh ya. Aduh, kan beda Jawa ada krojo mah tuh. Jawa itu makan gini Jogja, Solo, ayun fundi kan gini. Arab ini sih lah. Wes belum merana sih wes. Aduh, ini bahasa. Oh salah. Mager cerita bahasa. Ya. Tah. Zaid nazar sapi korban haju kuari rene barang itu ngajuru anakna ge wajib dipencit gitu maksudnya anakna ge wajib dipencit teteh beda jeung korbanna sunah Zaid teu umang-omong ka sapi di jero hate be pengen dikorbankeun ge lah jadi korban rene bulan haji gajuru indung nama dikorbankan masalah anak nama tak anakna teu dipencet masalah tuh bedana kos kitu tah korban wajib mah anakna wajib dipencet tapi lamun korban sudah teu kudu anakna mah kayak sugan 2 tahun deui jadi korban deui daripada dikorbankeun kuari mending engka 2 tahun setahun ka setahun garep yo anakna mun korban wajib dipencet tapi lamun korban sunah teu kudu dipencet sakitu permasalahan ke anak-anakna diatur-atur walau ngan bedana kaki Zaid menang ngadahar sakabeh anakna bedana ai indung nama eta makan teu meunang di dahar lantaran korban wajib
ai anak nama tama menang kunyana di dahar deu kabeh ku masalah bedana sakitu sebab lu dikorbankeun nama kapan indungna peda aya anakna wajib dipencitkeun menang di dahar kudu korbanna dikiaskeun kana surbu fadilila baniha minum sesa cai susuna tu masalah ieu teh korban bikang ulah awewe nya beda tah lamun ka embe mah bikang kalalakina jalu ieu sapi ge sapi bikang mun lalakina jalu urang lain ieu sapi istrina atau awewena nu saha tuh nu Hindu nu bukan mah bikang goblok ka jelema nu boga bikang ai sapina awewe dibalik atuh kuduna ai sapi mah bikang mun kalalaki jaluna tuh jadi setrop bahasa teh ngeunaheun kadengena dah wari aya cai susuan kan eta teh geus dinazarkeun makan nu Gusti tapi eta cai susuna meunang diinum sanajan geus dinazarkeun ieu ge anakna teh dikiaskeun ka cai susu dina pada meunang di daharna tuh wala tadhiyatal raqiqin aya jelema statusna teh rokik teh budak belian jelema bisa dijual belikeun lir teh beda jeung hewan ayeuna rokik teh ieu adalah hasil daripada boyongan perang negara Islam orang muslim perang yang orang kafir menang boyong alat senjatana amunisina kabeh basuk jelemana mun lalaki disebut abid mun awewe disebut amat nah ieu teh bisa ditebus kabelah dituna mun teu ditebus etalah jadi rokik eueuh ieu mah kan dongeng mah teu diaji jeung masalah mah da kitab lamun geus kos kieu teh kudu diaji hese ongkoh jeung masalahna teh rumit teh urang mah emang lah ieu abid mah tuh kan ai eta mah tah baheula aya urang Indonesia jadi TKW di Arab zaman Sudomo kemudian turun dibalik-balikeun kan ka dieu sakecap-kecap da bae cak Sudomo cenah masalah sebab nganggapna kak TKW teh amat orang Arab nganggap kak TKW wanita-wanita kerja Indonesia nganggapna amat atuh orang Arabna bodoh orang dieuna odob atuh amat-amatna bae atuh ngeunaheun mun kos kitu mah orang Cina digawe di urang ya amat ya mantap ya nya putih pan ieu mah amat ya teu bisa lain saamat-amatna boyongan perang nah Zaid statusna rokik wari ende korban la tabiatan rokik teu meunang korban sebab naon sebab boro-boro korban kan korban mah kudu milik sorangan boro-boro korban dirina ge milik sayidna aya nu boga jadi lamun kuli hasilna jang sayidna mun tani hasilna jang sayidna awakna ge mun dijual ku sayidna bisa atuh da korban kumaha gableg naon nya aja teh gableg naon mantak lata diata kumaha lamun ieu Zaid seorang abid teh digawe hai digawe meureun nyana susap sesep hasil gawe na saware sok dibikeun ka sayidna sawarena mah kunyana osok disumputkeun nini baheula mah nyumputkeun duit dina susu kutangna teh tasep bae ka dieu nah nu mantak incuna osok nyalesep ka dieu set jadi dicekelan ku ninina sing kebal cu cenah
tah di baheula mah nenden duitnya di susu aya deui lu lain di susu di dieu tiung sok digubed terus di dieu tah eta kolot baheula kuari mah lain make tas kuari mah geus lain awewe deui cowok ge make tas ya Allah ai awewe mah pantes di jerona kan aya wedak gincu sisir kaca pantes ai lalaki naon atuh di jerona coba ayo jaduit tilok mawapan urang mah atuh naon eta tas bawa di jero eta ya Allah ya jamu kusnya dibawa dah la tahiyata lirokikin temenang korban karoki kumaha lamun sayidang ngizinan nyana bebeja ka sayidna Pak Umar ya saya mau korban silakan ayo korban lah nyana meuli domba dipecit kumaha eta fa in adzina sayyiduhum mun Umar sebagai sayyidna ngizinan kana korban Zaid sebagai roki waqa'at lahu korbanna jadina engke jang sayyidna jadi lain jadi Zaid Umar Masya Allah karim roki teh abid anu statusna kulli mutlak aya deui ngaranna abid mukatab eta abid anu dimerdekakeun dengan cara bayar cicilan cek Umar jadi ka dieu sia kuaing dimerdekakeun tapi dengan syarat bayar sabulan 1 juta selama setahun berarti lamun setahun 12 bulan 12 juta tok siapa sidik digawe hegae tangan mayar sia ka aing ngaranna abid tersebut abid mukatab abid itu dimerdekakeun dengan bayar cicilan lamun geus sawareh kabayar teu sawareh diencan ngaranna abid mubad geus dibayar sawareh nama encan ujang ngaji kos kitunya ogo diurang tapi ayat catatanna ieu teh can anggeus ketika negara urang perang jeung Amerika aju menang urang ieu mecak dongeng jadi dikiraeun menang urang jeung Amerika tapi urang gagah misalna ieu urang perang jeung Amerika gagah di medan laga kan aya medan nah kuari mah perang teh Medan kuari mah disebutna perang kota di lemburna di nagarana masing-masing aya baheula lain perang teh aya Medan Uhud Badar Hunain aya Medan di urang mah Medan main serang bae teh jadi ngaranna di urang mah lain perang eta teh ngaranna menjajah cara Belanda ngajajah Indonesia di urang teh dibuat perang di negara urang emang dijajah urang mah teu kebel kan 3 abad doang lumayan eta aya danles segala rupa aya jalan rodi kerja rodi dari Anyar Penarukan dan lain sebagainya eta teh aya jalan kereta api Rangkas Bitung sampai Jakarta Jakarta sampai ke Yogyakarta eta teh hasil Belanda tah di dieu tah naon ngaranna tah pintu air 12 eta teh hasil Belanda di Bodem ge hese teh buatan Belanda garagah jarawa hebat jasa orang Belanda mah pembangunan make endog nya mah make endog beubeuremna ai puputina di dahar beubeuremna pake gaduh urang mah kuari pan lain make endog ge semena ge di dahar dibalik jadi kuari mah urang mah insinyurna teh ya baheula mah endog dipake ngaduk ai kuari mah semen di dahar ku insinyurna bareng jeung nu diluhureun insinyur ulah ngomong sia lah tah ya cuman tah acak-acakan jalan tol kakarek 2 bulan geus barolong deui kong mau jalan desa mah geus barolong deui sebab ngabanguna bari disegetan kunu maksudna eta tah lah nya dahar tahanan nya na cenah tapi aing mah nyaho teu naon teu ngan cenah gara da nyaho bae seutik
badak ngeunaheun jadi bupati eta pelebah kos kitu nyegetan barang atah baheula tah mah baheula ke zaman kolot-kolot urang kuali mah leuwih parah lamun urang boga bupati tasawuf ngeunaheun urang nya lamun urang boga bupati tasawuf masyaallah wahara mantap ulama ngadenge bupati osok puasa Senin Kemis sugan resep henteu diri kurang mah teresep lamun aya bupati di bejaan cenah puasana ge kiai nyiduh kurang ping teresep aing ngos kitu mah oh pagawean lain pagawean bupati mun kadege teu korupsi kara ngabangun jalan sekolahan eta kara aing ngadenge haju puasa Senin Kemis korupsi terus menjang naon hartina puasa pikir kotak siata eta keralagaanna we budak resep bae kana puasa komo punya puasa nya ngaji nya teu korupsi ngan lamun ngaji getol puasa tapi korupsi terus mendingan diciduhan teh mah kitu mun anakna teh gina lamun urang mah penyiduhan urang dirante tuh beda jadi lamun laporan ka kula mah ulah sembarangan tuh kiai cenah ieu mah hebat biasa naonna puasana masyaallah baheula keur zaman presiden nu ayeuna kan aya nu laporan ka kula salat duhanya kiai dulur kula nu di luhur kan kula boga dulur di disu di luhur di mana di Punslot sia mah teh nya aing boga dulur di Punslot lalu ngomong kiai duhanya luar biasa kula kieu bae aing mah teu nanyakeun salat duhana jang naon hartina duha rakyat teh diurus jang naon hartina salat duha teh mah urusan pribadina tapi nyana sebagai presiden ye tak ieu keur carita baheula keur meme jadi presiden supaya kula milih nyana laporanana salat duhana getol teu didengekeun ku aing asup ka dieu kaluar teh dieu teu wali kos kitu aing mah yang penting mah pembangunanana nya mah urusanana bahkan aya nu ka Mekahna doraka nya ketika urusanana urgen aju nya berangkat bae ka tanah suci doraka ye itu doraka lain urusan rakyat ka jenting teu ka Mekah tapi rakyat makmur ye eta karek daripada pake ka Mekah mendingan dipake ngurusan janda ye do ya didoakeun ku janda